Utang tu bakal leuwih ringkes upama ngajugjug ka kafe bari ngasuh budak atawa popotoan di jero studio samalah bari rapat babarengan jeung batur gawe. Kiwari di Dayeuh Bandung Tebeh Wetan aya kafe anu natawarkeun konsep full fasilitas atawa one stop shopping. Pamirsa, ngaraos panasaran siga kumaha atuh kafe one stop shopping teh? Urang sami-sami Bandungan wae liputana. Salah saeji kafe anu pernahna di Jalan Aha Nasution nomor 858 Kota Bandung, K Cafe and Coffee Shop natawarkeun konsep kafe kakiwarian anu full fasilitas. Jeuk anu boga eta K Cafe and Coffee Shop, Listia Damayanti, eta kafe teh ngadeg dina mangsa sasalad COVID-19, nyaeta 8 Oktober 2021. Dirina boga karep muka usaha tur talolongkrang pagawean, satu tas kadang wargana rea anu leungiteun pakasaban alatan sasalad COVID-19. Kukituna dirina satekah polah muka kafe anu full fasilitas, tapi hargana kadongkang ku warga. Antukna dirina ngadegkeun K Cafe and Coffee Shop anu bisa dimangpaatkeun ku kaum ibu anu boga karep ngafe bari ngasuh budak, kaum nonoman anu ngafe bari ngamangpaatkeun wifi keur ngerjakeun tugas, tapi ka kaum pebisnis anu ngafe bari rapat gawe. Sokometa Cafe G diwuweganku studio foto sarta salon kecantikan. Jadi emang termotivasi oleh saya kan, samanya saya berumah tangga juga, biasanya saya punya anak-anak. Biasanya saya kalau misalkan setelah ngantar anak saya sekolah, itu susah banget nemuin tempat yang bisa ngajak anak-anak main gitu. Akhirnya gimana caranya nih, pengen banget punya tempat makan, tapi udah kita makan, anak-anak pun senang lah ibaratnya. Akhirnya saya bikin playground. Kenapa akhirnya saya terpikir untuk bikin studio foto, karena emang basic saya kan awalnya memang berbisnis fashion dulu. Saya pikir, aduh pandemik ini saya untuk keluar kan agak lumayan ya, agak takut juga. Akhirnya saya bikin studio foto yang nantinya itu boleh dipakai siapa aja, mangga. Hanya berbekal makan di sini aja, itu kalian boleh pakai spot studio di sini gitu. Jadi untuk siapa saja boleh berfoto di studio di sini. Salah seorang warga, Syifa nembrakeun eta kafe kawilang pernah keur dijugjug. Dirina ngahaja datang ka eta kafe keur ngerjakeun tugas babarengan jeung babaturanana. Syifa ngarasa betah ngerjakeun tugas di eta kafe dumeh bisa make wifi bari balake cerakan kalawan harga anu kadongkang. Enak sih, nyaman gini tempatnya, terus ada wifi-nya juga kan, jadi kayak enak buat tugas gitu, terus harganya lumayan lah. Makanannya juga lumayan? Lumayan, enak-enak, apalagi pastanya. Kopinya gimana? Kopinya enak, aku beli green tea, ini enak banget. Liantik itu, anu boga eta kafe Listia nembrakeun dirina ngahaja nataharkeun kadaharan turta inuman dina harga nu kadongkang dimimiti 20 ribuan tapi ka 105 ribu sangkan mampu ngirut sakumna masyarakat. Dina bulan Oktober 2022, dirina boga rancang bakal medalkeun kaolahan tina peuyeum anu diadu maniskeun jeung tampilan modern keur ngirut noroman sangkan ngasaan hidangan khas Bandung. Dina milangkala numunggaran, K Cafe and Coffee Shop midangkeun bentang tamu vokalis Utopia keur ngahibur anu datang ka eta tempat. Sokomo pihak nage natawarkeun promo anu beda-beda saban bulana. Listia miharep dirina bisa salawasna nyaharepan sakumna raragad lebah ngokolakeun usahana. Budi Hartati, Bandung TV.